yang disanggul bapak keserah kalau rusuh hati ya teh marawi teh bre. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya amplopnya lah orang buka cok buka amplopnya pamundut lah ditong bisa bisa dipisahkan pamundut gitu pamundut oh tiba pakai serak lagu orang dipun dut dina lagu bangbung hideung ah hebat ieu malah kumar di bangbungna tos ngopo muti urang gentos wae aduh kunaon dina lagu talak tilu bae kumar kita cios tatalakanana urang gentos dina laguna jair mundur bae kumar dia tembok dipengkeret teu bisa mundur urang gentos dina lagu mobil putus ah mobil putus kumar ge mobil atos nyana nu sae aduh urang gentos dina lagu oncom gondrong kumar gitu si cukur urang getosnya lagu tolol kombinasi tilil lain tolol atuh neng tilil kenal kenal saha ieu si dente atuh kitu ngaranna heeh saha jeung neng nami abi isin teu kudu isin isin jeung akang mah rubrak mah ada mah dipelet da mah dipelet saha ngaran neng teh? Isin. Isin keur pela. Era kunaon? Nami abi Isin Kuraesin. Oh, paing. Oh, ngaranna Isin Kuraesin. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan jangan malu-malu. Nah, dalam katinan dengekeun atuh teu ditanyakeun si Den mah mau ngaku gadis atawa randana aya cirina pa kumaha cara ngabedakeun randana atawa gadisna dengekeun dina kiihna intip ai ti intip kumaha si Den beda lamun kiih parawan mah sprit sprit aya aya sprit aya kiih randa kokakola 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 aya aya beda beda. Namun ini dorotot huang, dorotot huang. Bos, bos. Kakamari Agustusan di lembur aing mah. Loba newak manuk make bobogaan awewe. Aya budak parawan ngajegang dari salana di kebon. Bener euy dilaporkeun manuk teh euy. Diin ti kukur campur ieung daratang. Ini bung eleh. Bubur cun tadi ini ngajegang di bukit kebon. Lain manuk datang teh euy. Bagong careuh bayawa buaya. Setup. Doser. Lahir-lahir orok datang. Putar di serak. Ya, heuh da malu geus manggung. Seur manggung. Sanes ngabukeun sumur. Lagu India laguna Man. Ya, sok. Kan
bae da bisa tuang si Ciliwangi mah dinyanyikeun make calung oge. Bisa gitu bisa. Udah soge alus. Baheula kakajangan kacapangan. Yang main ngadeg galuh Pak Udin. Nu ka masyhur Pak Jarmane. Nanonani. Assalamualaikum. Apa keun abdi di sini calung mekar seruyu? Kadang-kadang seruyu, kadang-kadang henteu tapi. Mohon ketuan abdi, calung kaduan abdi, anggota abdi, bendaharaan abdi, sulangap lagi abdi, penonton lagi abdi we sorangan. Paingan sorangan. Hayang numurut ka kunaon we, Kang? Wangsi Ciliwangi bahula tuh kaca banget bahula jaman ngaduk terlupa kuan kemasyur wajah jaran unanani unananu satu kecan dina lagu Wangsi Ciliwangi urang lagu berhela dina laguna daun pugur terah. Tarling.
Cik lamun ka Jawa Timur bisa lagu naon? Campur sari aya. Campur sari aya. Ini stasiun balapan. Kota Solo sing dadi kenangan. Oleh karo aku. Naliko ngeter kelo mamu. Hebat. Baik teh aku. Cik aya lagu luar Jawa. Lagu Medan aya bisa. Oh, Medan itu. Sik sik si batu mani kam di parjo ken sor mani gotam di namangi si bambakar jula jula si bambakar jula jula sik sik si batu mani kam di parjo ken sor mani gotam di namangi si bambakar jula jula si bambakar jula jula madul madul di papale pale madul madul di papale pale ada di bama madul ada di bama madul ada di bama madul di papale pale Medan lain begitu nama mama Medan Matekar. Lagu mana? Ambon aya aing. Ambon. Apu se kokondau. Iya rame sorong ke kiri, sorong main. Lain tuh euy. Kacampuran ku lagu anak-anak euy. Sorry. Apu se kokondau. Iya rame sorendore di ogu plensu. Banini ma bagi masih. Oh yes, oh no, malain suara kuda, gelo.
Soranun, soranu geloger kukudaan. I'm sorry. Cik, ayeuna lagu keur bapak-bapak, ibu-ibu. Aya, keur Pak Kades ieu. Aya, keur Pak Kades. Pada hari Minggu, ku turut ayah ke kota. Naik delman istimewa, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya. Aduk dik dak diduk, duduk duduk dik dak diduk, dik dak diduk, dik dak diduk, dik dak diduk, aduk duduk cungung. Cikir urang Cirebon, karekin ke urang Garut, sok karekin ke urang Garut. Pada hari Minggu kuturut ayah ke Garut, naik delman butut ditarik ku kuda burut. Kududuk samping Pak Kusir yang sedang cemberut, mengendarai kuda bari jeung gagaro. Paur mah teu kayana. Loba barudak leutik sia teh. Geus masalah. Loba barudak leutik tong dituluykeun. Ari sia tong dituluykeun kumaha? Nyurigakeun tungtungna. Nyurigakeun kumaha? Pada hari Minggu kuturut aya ke Garut. Butut. Naik delman butut ditarik ku kuda burut. Ote wae. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang ceberut. Mengendarai kuda bari jeung gagaro tarang. Oh, tarang sugan teh naon leuwih. Tapi tidak perlu ngeruakan ti atau memimitin uwe, lamun a we, lamun i we, lamun e ukul we. Ruas aing. Eta mah ieu urang Jakarta ngajak museum ka aing. Apa kabar Mek? Baik cing teh Mek. Mari kita museum Mek. Hayu Mek. Pas meunang lauk tawes diriwil, awes Mek. Menang kancrak, giriwil, kancrak, mek. Pas menang, gurame. Giriwil, gurame, coy, bro, mek. Rame, coy. Sok siapa nyanyi, atuh. Ini aing wae nyanyi. Sekali sewa, kagak jenang kita luar rata, atuh. Kuring malagu untuk anak-anak saja. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Mana itu ngenangin sorana, amit-amit? Siang boro-boro nyanyi, hitut ke silung. Gedean, siang itu gedean, amit cempreng ding. Kadal-kadal di... Lain gedean, cak-cak jadi kadal, goblok. Sora sia gedean. Aing bisa leuwih gede di sia atuh. Buaya-buaya di dinding diam-diam ngagegag, datang seekor beko lalu dikeruk. Bisa aing leuwih gede. Lamun nyanyi ke lagu anak-anak, sabab ayeuna barudak nangis palinter, make gaya band. Matak deweke nyen grup band ayeuna. Batur nyen grup band Gigi, aing nyen grup band Huntu. Inilah grup band Gigi Arman Maulana. Inilah grup band Huntu dengan vokalis Cepot Mau Bandung. Aduh apa deket wan. Batur mah grup band Gigi aing Huntu. Batur Pagetos aing Batukeun. Batur Cangcuter aing Slempakter. Sok eta lagu nyanyikeun ku gaya lagu band. Contohna kuburan band. Ukuran band teh nu mana? Aduh, teu gaul lupa. Cuma lupa syairnya. Ingat. Cuma ingat kuncinya. Cemimin, ceronglah, cetati, kaci ledung. Eta teh kuburan band.
Komarudin di Banjarharjo Brebes tepi-tepi teh rek ngandelan duit teh ka ieu weh teh. Padahal teh kada repot geus ditransfer keneh atuh Pak Haji. Heeh. Bari jeung harejo duit teh baheuleun teh. Duh ampun teh mah. Atah keneh meureun. Atah keneh kabur ewayang di dieu di alam meureun. Pak Haji. Pakuy teh dongkap-dongkap. Oke pandeuri meureun. Heeh, ku Pak Haji di diwitian. Balaris, nuhun Pak Haji hatur nuhun. Alah, Pak Haji. Ridho Pak Haji. Ikhlas Pak Haji. Tambah doi atuh. Tambah doi atuh. Hari ikhlas mah hanya dari tambahan. Hari ikhlas mah gitu. Kecuali teu ikhlas gitu. Eh? Ah bebas eh tambah nama. Weh, jeung isim-isim lebih keun. Aduh, aing mah curiga ieu mah. Aduh, nuhun. Ikhlas Pak Haji. Berarti ikhlas terakhir euy. Nuhun ka Pak Haji Komarudin. Banjarharjo, Barbes teteh Pak Kades. Pak Kades belum Pak Kubu. Pak Haji saya teh Komarudin. Oh, Komar. Naon bedana komar jeung korma? Oh, naon bedana? Korma masih kina hiji. Ari komar tanya teu pamajikanna salah. Nuhun Pak Haji, sing kagentosan deui manglipat-lipat ganda amin. Ngantos susah desa keuneh, urang teu yeukeun. Ci, kumaha nyanyi cicak di dinding make versi kuburan band? Gampang. Cicak. Cicak di dinding. Diam merayap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Rasa kurang kapten. Kurang sedik lah kapuro itu. Eta versi kuburan band. Ayah kene? Ayah. Cicak di dinding dinyanyikan oleh ST12. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap-hap-hap-hap, lalu ditangkap. Cicak jadi nyamuk, jadi nyamuk. Sapi jadi nyamuk, jadi nyamuk. Munding jadi nyamuk, jadi nyamuk. Ayam jadi nyamuk, jadi nyamuk. Ayam nyamuk jadi naon, jadi loba belagu. Ada sedek. Sapi jadi nyamuk, maung jadi nyamuk, nyamuk jadi loba sih teh. Hebat, oh itu ahli musik aduh. Ayah kene? Ayah. Cicak di dinding dinyanyikan oleh Caca Handika. Cicak di dinding, diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Suna cicak di dinding dinyanyikan oleh Nining Meida. Cicak-cicak di dinding diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk wajah priang andi gegel nyamuk. Oh. Aya kene? Aya. Aing teh ahli musik. Lagu saha deui? Lagu ibu-ibu pengajian masjid. Judulnya Cicak di Dinding. Cicak di dinding. Diam merayap. Ayu urang berjamaah salat maghrib. Datang seekor nyamuk. Maghrib na teu jadi. Manya gara-gara saha itu panon? Paku wakilnya. Oh kena yang penting merpi duit nawe. Ada penting apa ku sereat sereatnya. Siapa itu wakilnya kan dia
Kurang bagi dua, 50-50. Mun paku mere 200, ke dininya 10.000. Kita 50-50. Assalamualaikum. Aduh, karo sapa iki? Salamar, ti saya. Pak Bu, cepet lumayan. Lumayan. Eta salamar itu dibawa deui. Ti saya. Pak Bu kene. Pak Bu. Dua. Eta doraka lamun dibawa deui tah. Dosa mun dibawa deui teh. Tilu tuh. Karek tilu eta tilu deui kadieukeun. Bisi, aduh nuhun, nuh ti pak kuwe teh, pak kuwe nuhun, pak kuwe, kita dibawa deh ji. Terima kasih pak kuwe, mudah-mudahan panjang yuswa, mudah-mudahan sing amanah karena jabatan yang diembannya sekarang, dan mudah-mudahan atuh pak kuwe nge nyawer ka dewek, bila aku pak kuwe nge ngungkul. Daroba tu kan ini tu. Matakna kudu nyanyi anu bener lagu nesok kami di sawer. Siapa? Nyanyi. Tolong bro, nada dasar bro. Biasa kan di nesok. Ulah di nesok itu. Pan suara ini suara saya satu. Pindah kan? Idgo bila guna. Nostalgia masa berpacar di pacaran aja yang tak dapat kulubui berbayang-bayang di mata jalur dari pandangan. Masjid aing keur nyanyi di aminan sia mah. Ari? Ari aing keur salat di suguhan di kopi. Bedanya teu kalah batal ge teh. Cuma neng kitu atuh euy. Urang nyanyi duet jeung kuring. Hayu duet teh naon? Ah duit nami bagi dua. Oh di dinya ngeunah meunang duit mah nya kuring teu meunang duit. Duet kumaha maksudna? Ah duet nyanyi duaan. Ari duet teh duaan da mun sorangan solo. Tiluan Purwokerto, Bapakan Surabaya, Kelimaan Blitar, Kelimaan Rekoli, Simpel Gung. Lagu India yang ayo coba. Ngatur dikenang ya nanti India. Dumpat cedek, menihara rese, kajen umpak embek bae, naik itu kumah. Sarwa ngenahe. Aya nu ngajen dieu sagede kurahan dieu hampir ku kuring di bedil sing horeng teh magicom sing ni jauh-jauh teuing rampes alah sae samulina sareng bapak saya teh bapak Kesra aduh abdi keur nyanyi ngaganggu bapak mah bae naon. Tos labi teu patepang. Nyai patepang unggul mah teu naon, atuh kudu mere duit atuh. Abdi mah coba matre. Teh perubahan. Beureum wae nya. Kapoe ieu teh ieu teh. Nya, nya. Kita ngomong teh kadalang ka cepot ieu teh. Kumaha? Hei. Gak nyanyi gitu. Apa diajar proses hidup itu. Nah, wajib cililin. Wangsit Ciliwibet. Wangsit Ciliwangi. Siap. Seberahun. Kayak lah, yang 100.000, yang 50.000. Oh, ada yang 50.000 itu pakai gong. Terima kasih, Den. Mari panggungnya bungkul.
Hareuneu. Siap ge urang nyanyikeun ku Sinden nya. Wangsit Siliwangi. Ya sacar wangsit, ha? Curiga yang Bapak Beliti jerona euy. Demi aero aing curiga euy. Curiga ya lobat baik. Penting barokahna wae margi di grup ieu kami artos panyawer tara dibagikeun nah kitu tapi sok disumbangkeun ka murang kali yatim piatu satu mantap ulah alit-alit sok sing ageung sangkan jadi sesuatu keur murang kali yatim piatu nah kaleresan pun bojo teh dirorompok yatim piatu satu Ayah ke pemerintahan siang, kan? Ayah ngelam di tol siang, kan? Ya, maka apa kau dilakukan? Kahiji Pak Tepang Sono, kadua wangsit Siliwangi, tadi lu, bambu hidung, kau pat, oh enggak. Ya, bayar, nah, bisa diberi, nanti kulewek lagu nama. Eka dia, titip, kena duit tak itu pada lama. Yang kayak dina terpang sana orang dipanggilan di jihinya siapkan wek itu aduh nih, mari diwetei kadio ini tuh apa basah-basi bisa assalamualaikum si nena si naka dia tuh lain main telang uang si Siliwangi duh si nena panggil si nena dia menang duit oi urang gelut. Ulah gelut. Kumaha atuh lamun kapanggih ku batur itu make kopeah garelut. Sagama nepi ka garelut pasti eta cerep parebut kunut. Saihwan rek gelut piraku. Tipet aing sia teh musuh. Musuh sa teh sareatna. Dahake kata mah kuring jeung dirinya teh sarua. Sarua kumaha? Sarua boga rasa. Sok jeung dirinya ari gula kumaha rasana? Amis, teu kuring amis. Sakarasa sakanyeri. Uyah jeung dirinya maha asin, aya asin. Teu kuring asin. Maha bener. Jadi kumaha itu? Ulah papaseaan. Tipe ngajalankeun tugas, urang mah paseana nu ieu we. Anu aman tentram. Urang silihina saha anu ambek eta anu elek. Saha anu ambek eta anu elek. Saha heula anu ngahina kuring heula. Geus aing heula. Sultan. Sok. Kucing. Beurit. Beurit diakan kucing. Kucing meunang, meunang beurit. Jadi nu meunang aing beurit. Ieu anjing cicing goblok. Meunang beurit pan. Pan beurit diakan kucing. Beri gede? Sok. Kucing? Berit. Berit ya kan? Kucing. Kucing menang? Menang berit. Menang berit. Oh, iya menang beritnya. Aing berit ah? Sok. Berit? Kucing. Berit ya kan? Kucing. Kucing menang? Menang piala bergilir. Jadi nu menang? Aing kucing. Anjing, siaw aing goblok. Anu menang teh goblok, iya bang. Kaciri saya terima dipulangin aja. Sok atuh maneh heula ngahina kuring. Sok, lamun maneh abek berarti kuring elek. Siap. Ngaran teh dawala. Irung panjang. Lamun milu main bal moal bisa kabur offset sabab irung hareup teu ieu heulaan eta heulaan onjol. Disidik-sidik maneh mah lain jalma. Tapi beungeut kieu mah jiga jahe. Ari jahe paling banter alusnya pake nyobek. Jahe nusak itu kaku gak kanan teh. Jadi hati aja. Ayo nyeri mah nyeri, tapi dah tapi amak ke. Isi ajik sabari dalam ke. Ari untu nah hiji. Ketuk tilu, bonang dua. Roge ngurilingan damar. Untu tilu, soklok dua. Nangkring jiga, untu semar. Ih, ala hari-hari dawalan teh make kopea tapi kopea teh menang mau
soalnya ada wala majalma samsara helet pakin pungsan pahan ongkos kapanongan lorge pameri Pak Haji Komarudin siapa dengan modal sorangan malah dah hari setahun sekali malah lain tejo dah harga hukum aji kuatan bisa dia jamayo ngas sok maningan kainan. Halus maning mah penampilan di kopea. Yeuh. Eta untu mani beres kitu ngajajan di pager kecamatan. Kabari mah dibeher ieu teh. Nah dicoplokeun, lain dicoplokeun ka teu ka deureuy wae. Mata geus diganti ku pager tralis ieu mah. Ah, gitu ya lihat teh gini. Didinya sarua manusia, kuring sarua manusia. Oh bener. Kuring dilahirkan, didinya dilahirkan. Ngan beda sistemnya. Beda, memang beda bener. Hari kuring mah dilahirkan teh. Dinini paraji, dinini berang. Pas borojol teh enak. Diadanan kukun bapak. Oh bener. Hari ayah mantan ada bapak negeri Jakarta hari tadi. Dia ada nanti aku kebawa hidung ayah ini. Kan hari masalah di adanan mah. Nggak didinya melahir nateh can 8 bulan. Apal sih goblok. Mani apal gitu. Apal sejarah nang mana emang karek 7 bulan. Prematur. Eta gitu kahajak lahir nateh. Indung maneh keur pilek. Tuluy bersin. Kaluar maneh tina irung indung maneh ngahiji jeung leho tah jadi maneh ka leho teh pernah adi lamun ka korong pernah lanceuk anjing ngahina cek goblok eles ya tuwa kitu we gelut anu gampang karek menang hiji tanu lahir tina leho teh aya keneh anu lahirna lain tina rahim. Ayah nu di download oge. Okay. Lahir rata di download pas geus ngelahirkeun bea kuota. Atuh teu karuhan kabe. Loh, tinggal ikut lanjut ya. Eta awewe bener modar pek tendangan Jet Li apa Jet Li mesin beragi nyedot cai Jet Pump teh lanjut na Jet Li udang siap kesebelan mani dua kosong anjir kamarina nikah diri anjir cerik berkosa aing ya duh goblok itu benar tongeng bisi lecet
Sok ditongengkeun siap wae dirmasonan siap wae. Ulah ampun aing mah ulah disakopet daunkeun. Sakopet daun kumpet. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Aduh aduh. Mana tahan. Aduh aduh aduh. Aduh aduh. Mana tahan. Kalau ingin berkenalan hendaknya jangan di jalan. Kalau ingin berkenalan hendaknya jangan di jalan. Aduh aduh aduh. Aduh aduh. Doh doh doh. Anak-anak
Dadang. Babaku ngapung na peting, ngalayang na malam-malam. Muriling kakalayangan, kalayang kakalayangan. Neangan nu amis-amis, kahayamnya yang kagak asam-asam. Sarupa ninggung buahan, ganas nangka salak dan baladnya. Naon bae sakapangi, apa aja yang adanya. Bener. Lagu dangdut, Bang Toyib, Bang Toyib, nah kagak pulang-pulang anakmu, anakmu ngaruh kutuk na bangku. Gampang. Mamangnya Tatang, mamangnya Tatang. Nah emang, oh, si Toyib teh mamang si Tatang bener. Mamangnya Tatang, mamangnya Tatang, nah kagak datang-datang anak anda, anak anda. Wow, abah bayar. Ngaruh kutuk na bangku teh ka babayan. Ari maneh boga dulur? Ada. Sabaraha? 8. Loba geuning banyak. Saha ngaranna? Ahmad, Mamang, Tatang, Karman, Darya, Salman. Aya awewean? Aya. Saha anak? Oh. Ari indung bapa aya keneh? Mamah mah aya. Ari bapak dah wafat. Kuneun ragrag. Ragrag kumaha? Pas hajat aya anah datang. Kata anah abah-abah. Hayang nangka asak abah. Ngalah-lah. Anah mah manja ka abah. Abah kalanyat kana tangkal. Kalacat kana tangkal nangka ngalah nangka asak. Pas na tangkal nangka, aya hap-hap badag ngagarayam kana paha abah. Abah kagak tahan, kalayang brak nangkarak na sawasaan. Wah, parah. Pantat na rangsak. Paha na patah. Dada na dadas. Malah darah ngabayabah. Tuli paeh dirinya? Kagak. Dibawa ke mana? Karanca badak. Oh, ke rumah sakit Hasan Sadikin, mulanya. Kata satpam, kang, abah kan awakna badag. Kagak tahan saya mah, bawa saya kana balangkar. Tului, saya bawa kana balangkar. Dibawa ke mana? Ke kamar salapan. Indung mana nyahun? Ya awal. Tisaha, tatangga mawa kabar. Datang indung mana? Ya datang. Bawa naon? Bawa kadaharan kahayang abah. Dan mama saya nyaa ka abah. Naon kadaharan anak? Bartabak, bacang, bala-bala, baraya bala-bala. Oke, hum, harinya. Papang gitu inung maneh jeung abah maneh? Kagak. Nah, salah kamar. Salah kamar kumaha? Pan abah saya rawat pada kamar salapan. Ari inung maneh kalah ka kamar genep. Kalah ka kamar genep. Eta geuni bisa, eta lain nyebut ao ge. Aji kacareto aing poho. Tapi deui. Kadieu mah
Kadie aya amanat. Naon? Hayang beunghar, hayang usaha anjing. Goblok sama. Bisi mane hayang beunghar aing boga harta karun. Duit lain, pinten lain. Mas tah eta mas koneng nama saruangan bie. Goblok. Eta mah lain harta karun, harta kadut cenah. Aduh. Ampun mah. Aduh. Ieu nyawa geus mendhet dina irung. Ai nyawa goblok eta mah korong. Aduh. Aduh, nyebut. Aduh. La ilaha illallah. Tapi poho jalan ke masjid. Kumaha contohnya? Hari balik di masjid batur ngomong ke batur miluan kene. Balik di masjid beres sholat berjamaah. Batur ngagosip miluan goreng hate. Taeta jalan masuk ke masjid tapi poho jalan ke masjid. Aduh mang ampun mang. Cebut. Teu aya deui. Sok teu aya deui. Teu aya deui. Nu dipi ka cita iwal anjeun. Teu aya deui anu pasayangna iwal anjeun geuning kitu jadina geuning kieu jadina iwal anjeun anu hemeun tur dar der dor aduh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun saha nu bae wah can goblok teh sumeun geus modar sia teh aduh geus modar acan sombong sia karek paes sakali tenembalan daripada disebut sombong geus nya nuhun atuh sami.